Bah, Abah. Bah, Hah? Ulah ka mana ya? Hah? Barjo hendak nguseup heula. Hah? Doakeun ku Abahnya supaya menang lauk nu gede. Hah? Ulah ka mana ya. Ah, Mang Kasep. Nuhun, Abah. Baang geni paraban dia mengarik ayo. Ayo ngarik urang di dieu ya. Hayu joko loba ya di dieu ya. Aing mah can nak nyeleukeun becong moal mantuan aing mah. Awas dia ku yang meuli bere kopi dia ku aing jeung ngarokok. Awas dia. Karena amat dia congkang aing teu dibere kopi. Dia teh mantuan. Kopi daek dia. Mantuan aing ya dia. Ayo cong aing mantuan mana aritana? Yo. Aing jadi nu kepisan aing cicing be. Oh, dia cicing di sini. Ayo, maju. Tadi tuh tuh kosong. Ayo burit. Yuk. Bah, kebon cau aing dak ya. Kamari keneh melak dangdeu. Ieu cau deui barala. Gusti. Aneh aing karate bawa kebon barala kieu dak. Ieu cau kuru nyabala deui. Gusti deui. Ari kebon dangdeur mah harerang bae caraang ieu kebon cau deui barala. Dijual bae ku yang kitu nya jeung modal kawin. Parusing amat ti kuari dak. Wah, jadi cangkeng amat aing dak. Bisa lain ngacau atau ada ya, saung yuk. Geus ngarit kami yuk. Ulah duan geus nyengko kelok. Ayo. Yuk. Tuhan ka saung. Woi, udah nyamur sabun. Sia geus gua kabocan. Ah, tuncan tapi bohong. Eh, aing jeung Madin keur kamari nya nembak bikang tapi ditolak dia mah. Sana si burung dia jeung aing kitu. Nyaho dia mah. Aing dasar jomblo sabun. Wing, ieu urang jomblo sabun kudu kumaha kitu wing. Aing aing ge dia mah din rada rada mikiran nih kuari. Pikiran-pikiran teuing. Kumaha bawa liar ya. Duh. Merana, hatiku merana. Eh, nonton budak sisian duaan bae dong gelo deui nya. Si John. Coba teangkeun yuk. Ayo. Non sisian duaan bae. Tenang, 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 tenang. Jomblo sabun tenang. Wih, mbe aing tuh. Solusin aku dari ya. Parawan keneh nya montok jeborna. Hai, parah. Sia cong yong bol menikmati tah. Menikmati tah bogohan jeung embe dararia aing. Eta sia kacong. Ngomong sok parah-parah teuing ngeunah aing. Jadi kieu bol, ieu kami duaan sanasib jomblo sabun. Nah, gitu. Tenang. Bantu ditu aya Abah Parjo. Oh, Eta dukun yang bikang mah. Eta cenah ge din. Ayo gitu yuk. Di tukang kuari. Tapi Ayo, kudu ayo, aya ayo. kikieuna. Eh, di nu Abah Barjo mah peletna ge ampuh. Limited. Tapi dari aya kieuna. Lan poho dari ya. Itu nadre ku duaan, tapi kan itu na kudu malam Jumat, malam Sabtu, Minggu mah oh teu bisa. Oh, di nu Abah Barjo urang aya nya bol. Atuh nu simpona. Nya hayu baralik. Anu nimpananya. Oh, anu nya, Ah, siap, anu simpona. siap, siap, siap. Bol. Cek eta ge cek si jebol kali itu na kudu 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 malam Jumat cenah ge, malam Sabtu malam Minggu teh endah. Kumaha ye? Tapi yang malam Jumat mah siap bae, tapi ngan teu boga ina doang aing yo. Tenang, aya aya ke di aing teh mah kieuna tenang. Aya nya. Aya, ya tenang bae. Ayo burung urang tadi tuh malam Jumat siap-siap balik ayo. Ayo balik burit urang. Ai kitu eta si Barjo geus burit kieu ka mana teu balik-balik. Mana aing hayang dibelikeun bako ieu. Aduh, aduh. Ieu tongkat Abah ieu. Ka mana si Barjo coba ku aing diteangan heula. Oh, ja eta abahna si Barjo aing nak nanyakeun si Barjo lah. Bah, Ai kitu ceng, mending ngagetan Abah ceng. Bah, Barjo ka mana? Ah, Barjo ka mana? Abah ge ndek nanya ieu ka Aceng. Ai si Barjo ka mana? Kami gitu ya, kami kan nanya ke Abah. Naon? Barjo ka mana? Kejo. Barjo, Bah Barjo. Abah mah teu hayang kejo. Abah mah neangan ge Barjo. Kami ge neangan Barjo ka mana, Bah? Ah, neangan naon, neangan naon. Barjo. Oh, abah ge sarua neangan si Barjo. Ai Aceng neuleu. Henteu, Bah. Di mana coba urang teangan ayo anter abah. Geus, Bah, ulah diteangan. Abah kan geus sekolah tadi diuk bae. Atuh ieu puguh abah geus teu kuat ieu. Ting si Barjo mah geus sekolah ieu. Ya abah si Barjo geus teu bener ieu. Geus pikun. Geus lain mending ka saung bae. Yong, yong, yong. Hah, eh abah si Barjo, yong. Ayo, yuk, ayo. Bah, kenaon? Bah, Hah, kenaon? oh, ayo naon tuh. Hah, Mana ayo si Barjo, bah? Hah, Barjo, jaha, Barjo. si Barjo. Abah ge sarua neangan. Ai Aceng manggih budak. Teu nyaho kami bah teu neuleu si Barjo mah. Hah, naon? Teu neuleu. Ih, aing. Ah, naon, naon. Teu neuleu si Barjo mah. Torek amat, abah. Sarua bae, abah ge teu neuleu. Ka mana eta tadi teh ngomong tadi mana? Teu nyaho kami babah teu nyaho. Euy, abah dah torek-torek teuing. Bah, ai keur tadi si Barjo leumpang ka mana? Kumaha? Si Barjo keur tadi ngomong ka abah ka mana? Atuh puguh abah ge teu nyaho. Isuk-isuk eta si eta ngomong ka abah. Tapi teu nyaho abah geus poho deui eta ngomong naon boa. Uh, torek. Yo, eta ngomong jeung abah si Barjo geus teu benar, yo. Nek balik heula nya. Naon? Nek balik heula. Eh, nek naon? Balik. Oh, nek balik. Oke, Oke, abah manggih si Barjo wayahna nya kita ka dieu abah nungguan gitu kita Oh, ka siap, tadi. siap. Siap. Iku mah bah. Itu mah. Iku bah. Eh, bagus ya Allah. Ya. Ya aya si Yong itu, Yong itu tuh. Yong itu tuh kacong. Ayo tanya orang yuk. Ayo tanya. Woi, Naon jomblo sabun ngageron dirian kami. Eh, eta abahna si Barjo di mana imahna woi? Ya heula tuh euy. Edan tadaria pangaruhku kembar meni barang kitu ngomong ge salut aing. Oh, kuari mah teu boga kami. Uh, jomblo sabun, dasar ge jomblo teu boga duit deui. Geus geura be, tunjukkeun imahna di mana. Pugu dari aku abah Barjo tita ka ditu. Yo, pugu eta abah si Barjo torek mah. Kurang dijailan eta si jomblonya. Itu ber anu anu kriuk bernya. Oh, abahna si Barjo. Oh, Kita yuk. Ayo. Itu. Assalamualaikum. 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 Hah? Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Itu di mana? Di mana? Di mana ya? Di mana? Biasa geus ulin. Hah? Biasa Biasa geus ulin. Iya, nak ka dieu nak. Jadi kieu bah, kami geus ulin tadi tuh di saung. Hah? Di saung ulin. Beli lilin di saung. Hah? Geus kieu bah, kami ka dieu nyangkeun abah boga perlu. Iya, ndek saruro. Atau abah mah geus mandi. Geus mandi geus naon geus bersih, teu kudu diruruan. Teu kudu diruruan. Bah, lain saruro. Boga perlu. Oh, iya perlu. Ah, Eh, perlu naon dia bujangana? Eh, perlu naon? Perlu kieu bah. Ajo yang kieu. Oh, abah boga eta mah. Bener abah boga. Bener. Aduh ya bujang. Hayang pelet da anu kumaha? Anu kieu, bah, anu kieu. Oh, anu kitu. Nya. Aya tenang. Dia ngomong nak bararadung. Ih, boga. Berarti urang moal jadi jomblo sabun bae, Ned. Bener berarti. Oh, wing, bener cek si barudaknya. Atuh bener ya budak pasti. Iya bujang-bujang. Hadir. Naon geus boga kieu na? Gampang kitu mah bah. Atuh abah hayang jengjeng beli bako. Terus kami bah engke kadina deui malam naon bah? Naon? Terus ke kami kadina malam naon deui ya? Malam naon? Heeh. Kadieuna. Kadina malam naon? Atuh ieu mah kuduna kana malam Jumat Kliwon. Bener. Tanggal eta Bener, ya. Pas tanggalna. Bah hari kitu mah engke burung kami ke kadi malam Jumatnya. Heeh. Heeh, kita banyak. Heeh. Coba. Atuh salaman heula Oh, kasih. salaman heula. Yuk. Ayo bah. Ayo banyak, Assalamualaikum bah. Ini bah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe Budak Kabrag. Awas kumis nyala.